kalimat sunnah sili asah, sili asih, sili asuh disimpulkan jadi sili wangi ya. Artinya orang teh kudu sili wangi itu ngagawean anu alus. Contoh asah, asih, asuh. Ari asah di dia, orang saling doakan sesama orang supaya orang teh makmur. Lain siling gorengkeun tak jadi oh siliwangi na gitu mah tak asih ari asih di dia mengenal karena sifat orang masing-masing karena sifat mati Allah gitu. Akang jeung adi akang sifatnya pasti beda walaupun satu darah nah, tapi lamun saling kenal mengenal sifat akan memaklumi lamun ego na muncul eta da memang si eta mah kitu sifatna da urang harus saling menghargai nu tadi siling doakeun. Nu kadua siling hargaan masalah sifat. Kudu siling kanyahokeun. Asuh, asuh di dieu. Lamun nu ieu jeung nu ieu egona masing-masing teu bisa siling elehan, nya eta urang kudu siling elingan. Tepak ulah kitu. Pan urang mah orang Sunda, si kudu siling asah, siling asih, siling asuh. Naon eta teh contoeun batur? Cing mun urang paparaseaan dicontoh ku batur hade teu. Tapi lamun urang istilah mah siling elingan, silih tepak, nungaran lagi jelema, pasti kekurangan mah aya wae gitunya. Tadinya tugas urang teh karak jadi manusia, asah, asih, asuh. Nah, mantak di dieu teh aya lima perkara tina siliwangi teh asah, asih, asuh. Nu dua na aya nu gali ni jati diri urang. Mantak di Sunda aya lambang hideung bodas. Naon aya hideung bodas teh? Eta tugas manusia. Ainu hidungna Allah nyiptakan alam semesta ieu rek saha nu ngolahna kitu ngan aya hiji makhluk anu siap sanggup kami ya Allah saha eta ruh ai ruh teh pan gaib mantak Allah nyiptakan jalmi pertama Nabi Adam alaihi salam dina unsur bumi opat unsur tanah cai angin api opat unsur alam dicanak dina setiap penjuru dunia maka jadilah Nabi Adam alaihissalam penerusnya sa urang. Tamatak eta teh anu dijieun dina taneuh mah warna hideung. Ai hideung mah teu abadi. Isuk kampage teu urang mah bari kembali deui ka alam. Ai nu bodas mah ruh, ruh mah abadi. Engke lamun urang ningalkeun papisah ieu ruh jeung raga, urang bakal kembali ka Allah. Cik Allah ai sia geus nyebut sanggup jadi contoh di muka bumi. Naon nu geus dilakukeun? Eta bakal dipenta pertanggungjawaban tata. Berat jadi manusia teh jadi contoh mantak urang teh jadi manusia teh berat jadi contoh. Ya kitu nya. Jadi kembalikan nu tadi asa asih asuh, asa asih asuh, lakukeunlah kebaikan hirup teh sing jadi contoh keur batur. Mantak lamun geus tutup umur urang mata aya kalimat cap urang teu nendahan leuleum sieum. Urang tuna di hanjuang siang. Sampeureun engke. Eta lamun pagawean urang ayeuna mun anu salah lain contohan batur ari kumaha engke tadi tu balik urang di lain lain contohan atuh istimewa jadi seuneu nu aya nah itu kayana jadi kalimat asa asih asuh teh istimewa lu saling doakeun mengenal sifat jeung sirih tepuk gitu. Itulah manusia manusia mah jadi contoh dina langkahna contohan batur ucapna ge sing jadi ilmu teh karek manusia.